Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di samping tadi selempak ke kuping tapi terkompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mareme ngan buahna kesemek, rame ngan jiganu aramek. Bismillahil awal qabla kullil awal wal akhir ba'da kullil akhir. Huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Alladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanum marsus. Al-ayah sadaqallahul azim. Pini sepuh para tokoh masyarakat, hadirin kaum muslimin wa muslimat tinu taat pikanu edan. Sabab yeun nu hadir rupa-rupa yeun nu cager nu bageur nu lieur aya pasti. Alus kudu kabeh aya nu cager sing beki cager nu lieur sing jadi cager. Kan itu manfaat pangajian teh. Alhamdulillah janji Kang Kusnadi meunang SIM kuring genep bulan sakali gara-gara HP-na leungit di Malaysia. Nomor kuringna leungit jadi buntu ari kuring rek nelpon gengsi gitu. Tah ai kamari SIM kuring nelpon deui meni cing pangangkatkeun tah ngahalangan eta tah kitu angka tuh pan jadi jelas. Alhamdulillah SIM kuring kamari silaturahmi nelpon sasi kamari teh meni anjeunna teh ngajenghok bari jiganu bungah. Alhamdulillah ayih cek itu akang teh leungit HP di Malaysia cek itu resepeun meureun Kang HP na alus sing nu abdi mah alhamdulillah digolerkeun geus nyokot da goreng HP na itu jadi silaturahmi nyambung deui langsung anjeunna nagih geus lila urang pada herang cek simuring mangga milari waktos alhamdulillah waktos ayeuna jadi teh meureun songgi deui ayeuna jarang wengi isuk kuring teh aya keneh di Indonesia teh ngejing wengi SIM kuring bade ka Kuningan bade ti Kuningan teras keras ka Cengkareng margi dinten enjing na esananya Salasa dinten Rebo enjing-enjing SIM kuring bade umroh piduana ti sadayana mudah-mudahan sing sehat balik di tanggal 24 tanggal 25 geus ngaji deui jadwal pika bulan Agustus tinggal sapoe deui nu kosong tanggal 21 jadi mah pengumuman bisa nu ngonang wayahna tanggal 21 we tah lamun erek bulan September maklum payu wae uing mah teh kumaha da. Ibu bapak kaum muslimin wa muslimat SIM kuring ya ceramah ya di bere materi ya ti dua nana ti Kang Kusnadi jeung ti Kabag Kesra ya Kabag Kesrana kiai sakorep ti IAIN kabeh bareng tah kusabab kitu tadi mere iya mere PR ke kuring pertanyaan Sayidina Umar ben maksiat naon geus digawe kumaraneh kan eta wasalam weh eta teh kan kudu dijawab eta teh jadi bagian aing nu ngajawab teh kitu. Iya gitu, enggak iya kabang kesra kudu mere duit gede ke orang ngiling kuna naon gitu sabab iya hebat iya jadi jujur rek ngaji teh tadina lain iya ngaji teh kabaksa we bete mikir aing kudu ngaji naon ngeres pulang judulan aing ngajina dina raga syukur nikmat bayat terbentuk rada rewas tadi ngadenge bayat teh sugante bayat naon sabab lain loba nu bebeatan tapi mah bayatna bayat singketan ternyata barisan kemaslahatan umat bener dah kudu ngamaslahat percuma dah masing ajengan jamrong oge alpiah kat nasira jam ulita mulai pas ya keneh jeng ajengan sejen ma angerwen upas ya ma dibenci Allah gitu nyak itu ari ilmu nyalametkeun gitu dah loba ajengan barsiso ge wali cilaka tungtungna barsiso teh kumo ajengan pada herang atuh. Jadi ulamun ajengan tong ngerasa sombong ku elmuna nu beunghar tong ngerasa sombong ku hartana nu bodo mah komo tong sombong palebah mana sombong keuneunana keur bodo goreng hirup deui.
Sabab kadang-kadang ya jelema nu boga ilmu kadang-kadang hese tepina ka Allah teh kasabab di kahalangan ku elmuna. Loba kiai santrina geus loba pasantrena gede. Gitu kan? Tapi kadang-kadang salatnya diakhirkeun, paneuri masuk ka masjidna oge kapeulaan ku santrina. Santrina salat tahiyat salat qobliyah ajengana mah datangna teh geus rada lila we dan menyebutna ge ah da can aing mah can wakokomat. Santrina geus adan geus salat qobliyah ajengan mah modal keneh we di imahna. Paduliting da can datang aing mah can wakokomat. Pan eta teh geus kahalangan tetepina ka pangeran. Datang ka masjid paneuri langsung ditakomat ka santrina, santrina ngalabati ajengana mah pan teu ngalabati da langsung kono langsung salat fardu qobliyah nah teu pan eta geus keok teh ku santri amalna teh gitu. Ya contoh leutik matak nung hengat matak tetepi ka pangeran nu boga ilmu bisa ku ilmuna tetepi ilmu bisa nepikeun ka Allah tapi ilmu bisa ngahalangan tepi ka Allah lamun eta ilmu dijieun ka sombongan kitu nu beunghar sarua matak ma, baiat kudu jadi pangeling-eling matak tadi syukur NU Persis Muhammadiyah ngahiji ganti eta mah ulah nyebut NU Persis Muhammadiyah NU Persis Muhammadiyah tak kitu kan sarua ya Muhammadiyah Persis NU kan beres itu. Jadi ke para Persis, baheula Persis mah terkenal pasok resep kana ngabebener batur teh gitu kan, ngabebener niatna mah. Nah gitu kan model bid'ah hurafat. Alhamdulillah ini mah paradigma Persis hebat. Ketua PP Persis dengan ketua dewan dakwahna termasuk Profesor Dr. Abdurrahman. Nah, alhamdulillah paradigma Persis sekarang berubah, yang dikedepankan adalah ukhuwah. Jadi persatuan yang dikedepankan. Sebab berarti baheula nyarek nu shalawat, anger we nu shalawat aya gitu kan. Jadi pan anu teu beuki teu anu sok beuki selawat tong sok nyorokan kana teu beuki mending ngahiji di beat siga kieu bener teu Persis Muhammadiyah NU bareng kabeh ulo oi Persis Muhammadiyah NU geur rame ari nu ngade kuwu ngajar dog wae pan lieur geus lah urang judulan ceramah jujun penting ayeuna judulna mengapa Indonesia dilanda bencana geus eta judulna. Ieu debongan ieu bongan nu tadi ta kabag kesra nu mancingna kitu geus. Ari teu nyambung bisi majarkeun jujun butak kitu tah. Pan ajengan mah kudu jiga Horudi Khairudin masak naon we bisa kitu tah. Ditang-tang adadake kudu bisa kitu. Komo cek protokol dipanas-panasi cenah nu sambutan geus kitu komo jujun. Lamun uing tulalit jeung nu sambutan kan riweuh. Majarkeun ajengan tekstual bawa ti imah meunang ngapalkeun kitu kan kitu. Judulna teh mengapa Indonesia dilanda bencana? Eta judulna teh. Nu tadi urang ulangi bencana timiti tsunami Aceh, tsunami Pangandaran, gempa bumi Jogja, gempa bumi Nias. Lumpur Lapindo Brantas meunang ngebor si Inul tama. Ari si Inul urang mana sia sok? Urang Sidoarjo, ari Lapindo di mana? Heeh, eta mah isyarat ti pangeran mah kudu dijabarkeun atuh. Da bongan dibor ari lateuing di kitu nya muncrat atuh kaluarna ge gitu. Nah. Canu tadi kecelakaan timimiti pesawat laut dan udara udara laut dan darat wah kareta labuh wae cacak-cakra lempang nang oronang labuh kamu meri nantung kareta pesawat rag-rag Adam Air mapi kata kepangih nah gininya begitu Adam Air Amerika sombong datang tenang masyarakat Indonesia Adam Air pasti ketemu sebab kami punya sonar-sonar canggih legeng seminggu kemudian pengumuman telah ditemukan puing-puing pesawat yang diduga adalah puing pesawat Adam Air ditemukan oleh seorang nelayan bernama Bakri hakan sia kapanginau ku si Bakri nu temuanna naon aya Asep Sunandar teh ngigelkeun si Cepot tadi Bandung di ngigelkeun wayang cek si Cepot teh ngomongna teh kieu terus Amerika kemana anjing cek si Cepot teh penuh ngomong Garuda hayo milu ngaramet di Jogja dibere landasan hayo kadang di sawah atuh riweuh kapal laut Levina kaduruk geus teh duruk teh tikerlep deui weuh riweuh tapi ka menteri perhubungan pika bodas huisan eta Hatarajasa akhirnya bakat ku teu sanggupeun pika diresapel eta ku presiden. Nah SBY lieureun nih SBY lieureun SBY teh ji ku ngapa ge bingung seriso teh tamah keur ngabungahkeun masyarakat we apaleun dalil SBY teh yang tersenyum teh ibadah nah jahatna mah prihatin SBY teh ji saha si presiden nu teu nyaah ka rakyatna kabeh ge nyaaeun ngan salba bingung Lapindo Brantas we kumpulkeun tim ahli profesor-profesor ahli segala macam teu kajawab
harga teka jawab, kemaksiatan teka jawab, sakabeh teka mayas teka jawab. Ning adenge panyakit SBY rewas dewe geus aya anyar dewe teka jawab kene. Tak. Urang Islam mah di mana akal geus teu bisa ngajawab? Ulah ngenalkeun wae akal. Maka aya nu kudu ditanya ku urang Wahyu. Ya, makana penting aya urang jawab, nu ngajawab narin akal, sababun si jujun ngajawabna make akal, baro-baro jujun profesornya teka jawab, komo ku jujun? Calon doktorna oge keur kuliah kene. Karek MAG geus beres, MAG mah tamahan sia menang kuliah aing teh 3 taun protokol. Pan baheula ge ngomong teh Pak Kusnadi gini, engke mah nu protokolnya bakal lebih panjang nyebut teh. Baheula mah dokter Andes eta geus namahan, dokter Andes Jujun Junidi MAG. Engke mah dokter Jujun Junidi MAG. Engke mah pake profesor, engke mah profesor dokter Jujun Junidi MAG, tapi da teu dibangga-bangga da. Poe senen jadi profesor salah sakapa salah sagering mah, poe rebo darah tinggi, poe kemis setruk, poe Jumaah geus teu bisa nanaon elmuna teh gitu. Tah eta elmu mah nasibna sakedeung, mata ku kuring baheula diterangkeun teh Pak Kusnadi gini belah wetan. Aya taklim, aya talqin, mata geraneangan talqin urang pada herang. Sabab aya taklim mah ngan sakitu umurna elmu mah, senen jadi profesor salah sadarah tinggi rebo setruk, kemis geus lumpuh geus teu bisa mangpaat teh ngomong geus teu bisa. Heeh. Meunang kuliah puluhan tahun teh ngan opat poe umurna teh. Itu ilmu mah mata kudu boga nu kadua talqin, ai talqin mah diasupkeun ka jero nu diasupkeunna lain ilmu tapi zikir diasupkeun kana hate. Ta eta datang we dalilna fasalu ahla zikri, tanyakeun kali zikir lain ka hal ilmi kade. Ayeuna mah nanyakeun fasalu ahla ilmi, ahla zikri na Qur'anna geus ahla ilmi. Tanu tadi teh lamun geus hese akal lain ka tukang ilmu nanya kana ka ahli zikir. Sabeh ahli zikir mah ka dituna wahyu. Tah batak model ayeuna bencana di Indonesia dijawab ku wahyu. Kuring maca hadis kieu dongengna teh dionang kaji tempat nyata kalau jeung 3 bulan sakali ka dinya mah Kang. Sok mineng 3 bulan sakali beakeun materi pidato. Ah, nurunkeun kitab kabeh alhamdulillah kitab kuring kabeh bareresih. Sabab jarang dibaca. Satu saat saya buka kitab aya hadis panjang, pertama yang tertarik yang bikin saya tertarik karena panjangnya. Pertama sanadnya panjang, yang kedua matannya juga panjang, rawinya banyak. Akhirnya imet ningalina. Begitu diimetan, dibaca, ditelaah, kuring kakek bulu punuk, ternyata apa yang dibaca itu adalah jawaban terhadap kondisi hari ini. Jadi ternyata Pak, kondisi hari ini ku Rasul mah geus dijawab 14 abad yang lalu. Gara urang bacakeun sanad nama bagian ulumul hadis tamanya, keun we mah rawi nama urang cokot ieu weh matana we pointerna. Hiji. Lam tazhar al-fahisyatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha illa fashafihimul auja' allati lam takun fi aslafihim. Hiji tah. Tepati-pati kamaksiatan, perzinahan geus merajalela di hiji kaum, di hiji tempat, maka Allah bakal nurunkeun berbagai macam penyakit anu can pernah ku Allah diturunkeun samemehna jeung eta penyakit hese neangan ubarna. Hiji. Kajawab bae geuning ayeuna mah panyakit teh timimiti nu rame baheula HIV, human immunodeficiency virus, panyakitna AIDS, acquired immune deficiency syndrome. Ngerti teu Ibu? Apal teh ka Inggris? Uing mah kon Cina ge boga. Ya kon si Inggris. Can kapangi ubarna HIV AIDS datang nu anyar SARS. Nyalahkeun urang Hong Kong baja teh SARS datangna ti Hong Kong. Keur banyakit SARS rame, kuring ka Hong Kong 2 kali. Ngaji jeung pamajikan malah ka ditu teh. Nu ngayakeunana konsulat jenderal ngayakeun pangajian jang khusus nakarwan tenaga kerja wanita Indonesia. 2 kali ka jaman SARS kuring ka Hong Kong teu kena panyakit SARS. Urang Hong Kong calalageur. Hayo nyalahkeun Hong Kong. Datang ni panyakit anyar cikungunya. Suku jelema ngadakanak mareotan, terus lalumpuh, nyalahkeun reungit. Ayeuna aya nu anyar flu burung, nyalahkeun hayam. Hayam di podaran, di pencitan, di duruk. Bisa jadi secara kasuistis hayam penyebabnya, tapi jujur saya katakan, lamun hayam beak ku Allah dipinahkeun kana cacak, flu cacak rek di podaran cacak kabeh. Cacak beak dipinahkeun ku Allah kana ucing, flu kucing rek dipaehan ucing kabeh. Beak ucing dipinahkeun ku Allah kana anjing, flu gogog. Lain eta. Balik kana wayu ceuk wayu, lamun kamaksiatan perzinahan geus merajalela di padaherang, maka tingali Allah bakal nurunkan penyakit ka urang padaherang. Tingali teu percaya mata celita. Tak celi.
Taya cali. Acak sairung marina ge. Isuk pageto lamun kamaksiatan di Indonesia di pada herang hese diantep wae, maka tingali Allah bakal nurunkeun penyakit anu hese nangan ubarna. Nauzubillahi min. Aneh urang Indonesia mah tuh ari agim nikah ger geunyeuleung. Ka presiden-presiden pipiluan ngomentar, bahkan rame harita ampir we diaktifkeun di PP10. Agim nikah ger rame, ari artis kumpul kebo ngajedog wae pan lieur. Bener teh? Dengekeun Bu, agim teh lain zina nikah. Lamun agim nikah kan bae mun mata kitu geus bisaeun adil. Nah ijujun bete kawin dua wae, bete hiji wae, henteu nyandung wae, uing mah takwa. Takut sama yang tua. Arita. Nya da nyaho ye bapa-bapa di dieu loba mah lalaki istiqomah ye. Istiqomah teh lain boga pajikan hiji istiqomah. Istiqomah ikatan suami tertekan istri kalau di rumah. Mataku sabab kitu ah keun bae bapa mah satu manina we. Lah naon tu manina teh pa? Sugana mah tumpak nini-nini ngeunah we. Cici ibunya sarua we eceung rumah tangga sakinah naon sakinah sare jeung aki-aki ngeunah cawa sarua. Eca ari takut teh lain sieun ku pamajikan, pamajikan uing mah da bager lain sieun kuringna we kana diri sieun teh bisa adil ari kuring mah bet boro-boro adil naon-naon waktu geus teu adil nyaina balik ti dieu teu balik langsung ka Kuningan ti dieu teh da kudu ka Bandung deui mah capek Kuningan isuk di Kuningan isuk-isuk petingna di Cibingbin pecorena di Luragung petingna di Cibingbin berarti geus tilu balik peting tah jam 4 teh pan langsung cau ka bandara init da boarding jam 7 jam 10 geus take off init ka Madinah langsung. Ke balik ti Madinah teh, balik ti Mekah teh, engke teh balik umroh teh, tanggal 25 teh geus ngaji deui ka mana ka Majalengka. Muter terus pamajikan teh geus sarak katoel. Kadang-kadang pun bojo mah sok jealous, Bu. Apa jealous ce? Timuru atuh dahar we sampeut teh nyaho jealous. Jadi tanda teh kieu, aya mah katanya pagi siang sore ceramah di mana-mana mama ditinggal-tinggal terus katanya rumah teh cuma sekedar transit aja ganti baju aja mama ayah mah lihat yang cantik di mana-mana. Kalau mama sudah peot pasti mama ditendang katanya. Sesi muring don't worry bebe. Daripada kurmiceun mama lu hedena mah. Moal-moal insyaallah agim doakeun. Lain agim mung geus nyandung di padaerang didoakeun ku kuring sing bisa adil. Anu acan, ya saya sarankan lah satu sajalah. Mudah-mudahan we hiji ge sing manfaat. Amin. Gitu, gitu. Geus teh kudu rame. Agim lain zina, nikah. Nah, kenapa mesti rame? Da pugu ayatna, pugu hadisna. Ngan kuring lamun pangijeng agim tisaprak nikah can pangideui Kang, lamun pangi kuring rek ngamak ka agim teh. Naon sabaraha ngamak? Eta rini teh dikawin ku aing teh teh beula dipeulaan atuh coba geuning. Cobanya tapi kamari mah Kang di Bundaran HI aya awewe demo 20 jelema awewe demo hebat kuring salut kata awewe 20 ngadukung poligami saya dukung poligami 20 jelema ai pas ditanya teh ku uing istri muda kabeh eta teh nya pengen ngadukung dan ngora kabeh mah batur mun kitu kan nu penting mah nu tadi ari nu nikah diramekeun ari nu zina ngajedog wae. Aya artis kumpul kebo geus boga anak ditanya ku infotainment, "Kenapa kamu masih kumpul kebo? Kan anak sudah gede." "Tenang aja, kita kan enjoy begini." Ya, ya, ya. Sugan presiden ngagurubug, sugan MUI komentar, sugan itu wah jempe. Matak ceuk pangeran oh, sakieu ya, iman bangsa Indonesia teh ditambahan deui ku aing penyakit. Tingali buktikeun we da wahyu ieu mah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyai. Rasul nu nyarios wahyu berarti di jerona. Jablai beuki loba di mana-mana. Dongdot jabdai malam mingguku ke binaria pulang-pulangku berbadan dua meski tanpa restu orang tua sayang aku rela abang bawa pulang lai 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 panggil aku si jablai ibunya oh jablai jambu be aku lalai.
Tapi alhamdulillah saritem, bapak apa saritem di Bandung saritem? Oh, ini nyebut itu api-api ya pada Mineng. Saritem teh lokalisasi di Bandung. Ayeuna alhamdulillah boga wali kota rada wanian ya ayeuna. Sabab eta saritem umurna geus 200 tahun leuwih. Eta teh baheula mah tempat lasurna gubernur. Gubernur Belanda. Kedengkeun heula. Gubernur Belanda. Di zaman gubernur Belanda kene tepi ka ayeuna wan-wani nutup Dada Rosada wanian ayeuna. Wali kota Bandung ditutup eta ku Dada Rosada. SMS na ku anjeuna ditemongkeun ka uing wali kota Bandung. Tuh Kang Jujun tinggalin nutup saritem teh dari perkara enteng tuh. Nu ngancam maehan. Alah. Baik masa kali. Cekang Gusna di sarua kuring ngomong. Baik masa kali. Cek kuring. Hirup mah dua kali. Baik sakali. Engke teh aya hirup deui, Kang. Geus baik teh. Ngan hirup nu engke dipertaruhkeun ayeuna. Ish kariman au mut syahidat. Sok ayeuna tong sieun ceng teh. Moal nya nu ngadukungna jutaan. Aya nu teu pesan 1.300.000 keok nu jutaan ku 300. Maknya jelema sapada herang keok ku jelema dua. Kamasiatan umpamana gitu. Teak pada ini alhamdulillah. Jablai geus mitih leungit. Balawa pan terkenal saritemna Bandung teh mengkol ka gardu jati katelahna kebon tangkil. Tempat anu pasti saritem tempat nu nyempil. Bikang pabaliut nawisan barang nu nyumput. Jalu nu kapincut ka kamar langsung diurut. Bararade yeuh eta teh ya. Beak ayeuna mah ngan alhamdulillah Bandung kota Bandung bersih ayeuna teh pindah ka deukeut uing ka Cileunyi. Mata kuring nelfon bupati Bandung Pak Obar, bikin atuh ceng perda jiga padada, sugan pindah ka Garut. Kuring nelfon bupati Garut, Pak Agus Supriyadi, nyian pager betis di Garut, pindah ka Tasik. Ngan nelfon Pak Tatang, nyian perda pindah ka Ciamis. Ka uing nelpon Pangkon, nyen perda, sugan pindah ka Banjar. Di Banjar nelpon Pak Herman, nyen perda. Kali ditingkir baku peraturan bet boro-boro jablay atuh geuning judi nu keur mahabu. Pamana pada herang ke jaman togel marara sanga inge nyaho. Kada masing teu ngaku ge da katenyo sok masang togel mah dekok taragna ge. Kan tukang togel mah sok nanya sabaraha nomor nu kaluar 23 edan. Aing tibalik 32 ge lah. Santra gante 13 kali nepak antarang kali sabulan dekok tarakna teh. Begitu political will dari seorang sultan atau kapolri. Judi harus diberantas sampai ke akar-akarnya. Apan ngan sabulan ge beak ka togel teh. Mentak mun ayeuna aya kene aparat di bawah nu tadina mah justru polisi, tiba-tiba polisi tukang nyeun ka teu ceregan. Tukang nyeun ka maksiatan, judi segala rupa tinggal ngalaporkeun ieu ka kapolda ku aing dilaporkeunana ge. Ari kapolri na geus wanian, ari aparatna di kecamatan-kecamatan aya kene PK sebelah laporkan ku rakyat. Hese-hese amat sih. Kitu nya. Eta teh contoh-contohna kitu. Sabab ayeuna teh kadang-kadang di desa kuring di Garut aya wae eta teh kitu. Tukang laporkeunna uing. Alhamdulillah diberesan kabeh. Kamari dua kapolsek beak ku aing kamari. Dianggap cetek ajengan gaul aing mah tu wawuhna ge geus level kapolda aing mah teuing sok we teu percaya mah tanyakeun ku kapolsek ku kapolres teh ti Ciamis teh wawuhan teh kapolda ka Jujun tukang dahar bareng teh jeung aing tah jig panjang tanyakeun ti Miti Edi Darna di Pika Sudarko ayeuna jig tanyakeun ibu bapak kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah mana ikade satu kali kapolri ngomong berantas judi beak kabeh jadi geus tinggal aya kawani teu eueuh ayeuna aparat keur ngabereskeun kamaksiatan tinggal sakitu ayeuna mah mata ulah jauh-jauh di Indonesia di pada herang we mun aya kamaksiatan di pada herang babarengan kompak bersatu nu tadi suruh Kang Kusnadi sorangan mah jadi cetek urang dianggap lemeh panai bergabung mah beres kabeh bener teu sok diibaratkeun atuh nyere hiji pake nyumpulkeun sampah sagunuk oge teu bisa tapi kumpulkeun eta nyere nu laleutik teh jadi 2000 nyere beungkeut tuluy pake nyapukeun sampah saudug-udug ge beak jadi tong jauh-jauh teh ngomong Indonesia pada heran we buktikeun heula eta janji Rasulullah lamun di pada erang kamaksiatan leungit insyaallah Allah bakal mere barokah ka urang pada erang bakal sehat mulai penyakit amin. Ya Allah ya Rabbal Ji tah
Tu udah ngomong sakieu setengah jam kurang atau 5 menit. Teruskan. Ibu mah ningali jam. Kan bae atuh da jamna ieu teh. Lain meunang nginjeum. Usil amat sih. Ibu moal capek, mau diteraskan moal capek. Nya moal ibu mah dihanap. Nesok capek mah nu di luhur. Matak lamun hayang nyobaan capek pindah ibu ka luhur. Ibu sok ka luhur tara. Lu sirina kana teu balek wae sih. Maksud ka luhur teh lain teu balek, ibu naik ka pidato abdi ka hanap kadengekeun. Nu di luhur mah nyari genggerong, nu di hanap meme diteraskan Kang, minta doa heula sim kuring mudah-mudahan sing cager, amin. Genggerongna hiji, awakna hiji nu butuhna loba, jaba emang jadi ngurus pasantren teh. Alhamdulillah sesepuh aranjeun sadayana Pak Kusnadi waktu peresmianna sumping karo rompok ka pasantren. Jadi keur buktina saksi matana Kang Kusnadi. Jadi pasantren meunang lada teh ajengan ladang dakwah. Meunang kukurilingan unggal peuting teh jadi pasantren teh. Ena santri geus anu ti Jambi, ti Lampung alhamdulillah barokah. Tinggal di teangan teh urang pada herang can aya. Sok teu naon di dieu ge pajaya pasantren mangga di dieu atuh sian ngan ulah dalil di dieu ge pasantren di dieu henteu kajauhkeun henteu kitu pinakeun ngan ditu alhamdulillah ku kuring rek dididik santri diteun kuring dididik jadi kiai jeung jadi jawara nambet ja kudu jadi jawara sabab teu meunang santri uing eleh gelut teu meunang era ajengan eleh gelut kaya ajengan beres ceramah aya nu mabok susurun todan gigireunna ngajedog we teu bisa sikat bae kitu. Alhamdulillah, mudah-mudahan manfaat pesantren kuring, amin. Hiji ta, dua. Walam yang usul mikyal wal mizan illa ukhidhu bis sinin wa syiddatil mu'un wa juris sultan. Tepati-pati orang pada herang jujun junaidi ngurangan takeran jeung timbangan, maka Allah bakal nurunkeun tilu perkara ka eta kaum. Hiji, katiga, halodo panjang kurang cai. Dua, mahal ongkos-ongkos. Tilu, pamarentah anu lacut. Karasa ku urang kabeh ayeuna. Halodo panjang, ting jerit, Gusti, sawah bejaan, sumur saat, jaba panas, tira hujan, beret hujan, banjir, Gusti. Daya beli masyarakat makin rendah, harga makin tinggi, harga beras melangit, bener pika 7.000 kamar sakilonya. Harga susu menggantung, harga kacang terjepit. Ari ibu bet seri wae da serius. Lanceuk kuring melah kacang ditanya Aceng teh aduh hebat kacang meureun cenah hargana boro-boro kagencet kitu. Ari kagencet mah asa di Indonesia naon? Terjepit heuh kan. Jadi najung seuri sagala. Bahkan diturunkan ku Allah pamarentah nu teu adil pangkarasa kurang ayeuna. Yuk nostalgia sebentar yuk. Tahun 97 kita dulu teriak-teriak mencaci maki Pak Harto. Bahkan ajengan di aronang kepada herang ge di luhur panggung lain ngaji ngagogoreng Soeharto. Iwati si ieu nu tiba heula ngabela wae teh. Sabab naon? Sabab si ieu lain jelema tukang kupur nikmat. Sabab dielingan wae ku Ustaz Cecep. Bangsa Indonesia bangsa kupur nikmat. Pagaweanna teh ngukur ngagogoreng batur ka gorengan batur saeutik oge digede-gedekeun ka hadeanna dipopohkeun. Eta kalakuan bangsa Indonesia teh. Pak Harto sugan siga ka bangsa teh ka Pak Harto teh siga eueuh jasana we harita teh. Padahal jaman Pak Harto pembangunan jelas aya repelita, rencana pembangunan 5 tahun, aya pelita pembangunan 5 tahun. Tahun pertama melalui arah pertanian, tahun kedua ini jelas baik dievaluasi melalui GBHN, garis-garis besar haluan negara. Ayeuna pembangunan mana teu para rugu? Teriak di luhur open public, saudara-saudara kita akan mencoba memberantas korupsi supaya korupsi di kita ditekan dan sampai tidak ada koruptor. Ngomong nasi kalau tapi survei membuktikan. Ayeuna bulan ieu hiji lembaga independen anu meneliti tentang negara-negara di dunia tentang perkorupsian mengeluarkan satu ranking urutan negara-negara terkorup sedunia dan se-Asia. Dulu zaman Pak Harto kita menduduki ranking ketiga negara terkorup se-Asia. Hari ini di bulan ini kita menduduki ranking pertama negara terkorup se-Asia dan kita menduduki ranking ke-8 negara terkorup di dunia. Iya rek jawab kumaha? Engko nu diomongkeun pemberantasan korupsi ai kanyataan rankingna naek tina katilu jadi kahiji. Bahkan di dunia jadi ke-8. Pertanyaan anak bener atau heureuy ieu teh?
Ya ari kudu ngomong mah ya punten ayeuna mah ka jeger-jeger nyeun LSM ayeuna mah atuh. Sok lah jujur tanyakeun ta ka urang Pemda aya di dieu tah, tanyakeun. Ka LSM asa tapi kan ka jeger bangsat nyarian SM, LSM keur mah geus bilang bangsat nyeun LSM, nya ngabangsat dewe menta de duit ka Pemda teh gawena teh geus lieureun di Pemda teh. Bala mah korupsi di luhur wungkul aya nepi ka hanap aya korupsi teh. Makana pertanyaannya ayeuna mah geus loba kuring ngapeuting kukulilingan ka daerah-daerah geus loba nu ngomong kieu si ayeuna mah Kang asa mending jaman Pak Harto nya euy iya mah lain cek jujun loba sok lamun nyieun polling di dieu ayeuna nyieun lembaga survei sok loba sia ngomong kitu ayeuna mah hakan cek aing teh emang gampang dengan pemimpin. Geus, nya Pak Jujun ayeuna geus kenyataan kieu salah saha? Tah, jawaban kuring penting ayeuna teu meunang nyalahkeun sasaha. Sabab kesalahan bangsa Indonesia awalnya itu karena menyalahkan orang. Nu tadi teh ngabangsat-bangsat keprokan kurang pada herang. Cocok. Soeharto koruptor, cocok. Gantung, satuju dengan heeh. Bejeung gogorokanna di pada herang. Soehartona keur HS di Jakarta kan nyari-nyari genggerong. Ter, salah saat eta Pak Jujun dijawab ku Wahyu anu tadi. Pantes atuh pamimpin can dibere nu bener ka urang teh. Harga masih keneh. Seperti ieu kahirupan masih keneh seret model kieu, loba jelema stres. Pantes da urang nangurangan wae takeran jeung timbangan. Cek urang pada heran, tak ieu Jujun teh. Sok mengada-ada Jujun teh takeran timbangan eceu mah tara dagang Pak Jujun, tara ngurangan takeran, tara nimang, tara ngurangan timbangan. Takeran Allah mah lain kiloan, timbangan Allah mah lain katian. Takeran Allah itu Al-Qur'an, timbangan Allah itu Al-Hadis. Lamun jelema geus beki ngajauhan Qur'an, geus teu ngajadikeun Rasulullah sebagai pedoman dalam kehidupannya, maka lihat bencana ini tidak akan diambil oleh Allah, balik tak bakal ditambahan terus ku Allah. Na'udzubillahi min meh kaharti mah kiatu saetik-saetik meh kaharti hiji-hiji mah contohna contoh takeranana ti Allah na Qur'an eta takeran Allah ukuran Allah teh kieu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha montong sok ngaruksak perkara nu geus ku Allah dijieun hade ayeuna jelema pan geus dikurangan eta takeran Allah teh ngaruksak beki miara tara contoh ayeuna jelema alam gunung we nuar beki melak tara bangsat kai baheula mapan kolot urang tara nuar lamun can mal kuring lamun ngaji pan onangan teh umur 5 tahun di onangan ka mana-mana teh kuring baheula jangan cilik nu sok nganteur teh pun aki guru kuring almarhum Allahu fillahu warhamhu wa fiyahu aban apun aki mah ngaji ka pamengpek mawa bini naon teh we dijing kuring nu sok protesna teh aki mah ridu jeung nyanyanak naon kumaha bahasana ngajadong mah ngarti sia mah engke ge buahna mah dihakan ku sia kitu. Da bener ayeuna teh Kang, lengkeng pikayeuna dihakana teh ku anak incuna we. Kalapa pikayeuna, la ilah kolot mah geuning kitu. Ai jelema ayeuna ngeunuaran tangkal, beak melak tara ditanya kuing, Kang, eta dituarane tangkal atuh aing barudak kumangke nasib ah, barudak mangke nyeun imah loba material ieu kitu. Teh nyaho materialna ge meunang ngabangsat kawina teh ti ditu. Ilegal logging di Sumatera, maka Sumatera rusak ayeuna. Derweh hujan, datang banjir, geus. Ayeuna tanya coba banjir. Cai tanya mun cai bisa ngomong tanya ku bapa ajak dia loh. Hei cai, kunaon sia beut HS di imah aing? Heh maksudna teh banjir. Lamun cai bisa ngomong cai ngajawab, dabongan imah aing dibabad ku sia. Ari imah maneh naon cai? Imah aing mah tangkal jeung akar. Da bae lama ke leuweung geledegan kene aing tara turun ka handap ngajedog we da di ditu ge imah aing teu kaeusia. Bahkan aing sumhalado mere cai ka sia diinyam aing teu kusia bae aing sumhalado teh. Ayeuna mah ku sabab imah aing di babad ku sia mata ku ayah namun ku aing sia dibere bencana aing milu HS di imah sia mun bisa ngomong mah cai teh kitu teh la ilaha illallah dalin perkara heureuy atuh mata kamari kuring nyarita ka pa di penghijauan stadion Siliwangi alhamdulillah uing teh sok ngadoain di Persib mantak menangan ge mun Persib rek main teh di pucana teh di onang kuring teh pak Kiai Jujun ngadoa ngadoa cek uing aing ngadoa tapi pemain salat heula nya meme main mangga apa menang gitu alhamdulillah nu penting mah dakwah we seutik-seutik ka mana asupna sok lamun Jujun jadi ajengan kampungan Maldi Maldi titah ngadoa di Persib
gitu. Mana ka mana we asup mah dakwah mah gitu nya. Sebab kitu supaya keuna babarengan kabeh. Cek SIM kuring, aya penghijauan Stadion Siliwangi. Stadion Siliwangi ditanami 413 tangkal berbagai macam di sekelilingna. Kuring lu ceramah mana cek SIM kuring? Papangdam, Papangdam tilu Siliwangi. Kenapa Siliwangi lambangnya harimau? Pangdam Desuri. Nanti saya terangkan sebelah. Harimau lambang Siliwangi. Sekarang Stadion Siliwangi dihijaukan, bagus, sebab identik Siliwangi dengan hutan. Lambang Siliwangi adalah harimau. Harimau meong bakal wibawaan mun cicing di leuweung. Leuweung bakal geueman lamun aya meongan. Lamun leuweung dari babat, meong turun ka kota, nasibna opat. Hiji meong dipaehan, kulitna dijieun tas jeung sabu. Dua meong dipaehan di air keras ditenen di gedong sigrong. Tilu meong dikanangan di kebun binatang. Opat meong dijadikan jongos dina sirkus. Hartina, lamun urang Jawa Barat geus teu boga leuweung, geus teu boga sawah, leuweungna dibabat, sawahna dijual ka Cina dipake pabrik, maka tingali urang Jawa Barat bakal jadi tamu di imahna sorangan. Buktikeun ayeuna sawah dijual. Nu beungharna tungtung seng, lubang jing, liang tai, teko seng, can siang. Satpamna, sasatpamna pocit. Tukang parkir omon. Tukang lapan kaca engkus. Sanes pangkus-kusna teh anggota DPR. Emang engkus itu tatangga. Tukang sasapuna di jero ikin. Bahkan anak urang jarang dijongos di kampung sorangan. Di Bandung budak init pagi pulang sore gawe di pabrik, init sore balik peting, init peting balik janari, hese neangan gawe ngajongos di lemur sorangan, ngajongos di negara batur kabur, salaki ngeong-ngeong anakna, pamajikan ngajedog di Saudi Arabia, salakina dengkleng dengdek anaking di ayun ambing ularung singcu jeng peting mahidep cicing di pangumbaraan nyarizki buburu jadi TKI. Nah tersedih itu ngadengnya gitu. Kudu nama salaki neangan nafkah, pamajikan ngajedog di imah, dibalik kaya nama salaki ngeyong-ngeyong anak, pamajikan digawe, panggis tebener tata kerana teh. Kayalah lamun kuring ceramah ka di onang keur Agustusan 17 Agustus kayak uing urang nyarahan lagu Indonesia Raya engke eta mah engke moal ayeuna pan ajengan ge kudu diawet-awet kan ngameh mun dibeakeun disakalikeun mah tu rek ngomong deui naon ke mun ka dieu. Jadi engke judulna mun 17 Agustusan judulna Sarah Indonesia Raya. Di sarahan sabab sebenarnya bangsa ini kacau karena amanat WR Supratman geus teu dipake. Engke engke Agustusan eta mah pan panasaran dan pan eta alah onang deui aya Agustus mah tak aing mah payu wae tak kitu. Itu. Eta mah strategi dan taktik. Eta. Tak alus Ustaz Cecep ngaji teh tarapanya. Keur sesegerna sodaqallah keut eta kori profesional. Ieu mah ngajeng ngalang-laung lain teu meunangan eta teh pan aya jelema nu teu resepan di lalat teuing mah. Tadina khidmah ka dituna gelisah bae dituna ngocoblak we jadi mah jadi suul khotimah. Siga tadi greng ngaji teh wang palebah ngeunahna eureun kieu teh eleung geus. Eta teh ngonang deui can wareg cenah aing ka deui kitu. Tah model bieu ka Gesra da mubalig atuh. Sambutan sugana bakal panjang. Begitu Umar datang ke tempat bencana longsor. Pertanyaan Umar ngan hiji pertanyaan anak nu ayeuna eueuh eta pertanyaan ti pejabat anu datang. Umar mah nanya ngan sakieu. Maksiat naon geus dipegawe ku maneh di dieu? Sakitu wassalam. Geus paleh. Tah eta ngaranna ahli retorika nu kitu teh. Ulah mah khutbah Jumat panyong-panyong. Ningali jelema ceuri buki panjang da kawasa kaogo wah ceuri sabari sedih ku urang terang gede beres salat ngatur jang ka dieu ujang ning ngageunggeuk sa ceuri kagagas nya ku khutbah mama sanes abdi kagagas ku jangwat mama cen
Jadi barang ningali mama naik ka panggung abdi teh inget kana janggot mama teh inget kana mae abdi nu leungit ca sataun ka tukang. Janggotna siga janggot mama tuh pan era gitu. Tak ulah sok geeran gitu. Aya ajengan balik ngaji, pedah aya nu ngabenyeng jasna teh. Sabar cekap lah kana mesin amplop cekap aduh abdi mah ikhlas. Tapi teu maju-maju. Nu mere amplop eueuh maju henteu aya di tempat teh nyangket jasna kana jek pager. Ya takran ti Allah. Ya, ayeuna mah jelema kana listrik beuki aya kana melak tangkal tara. Naon Pak Jujun hubungan listrik yang melak tangkal ta? Ieu mah tak logika kudu jalan teh. Ya, moal aya listrik lamun eueuh tegangan listrik, moal aya tegangan listrik lamun eueuh waduk Jatiluh. Waduk Sagulik, waduk Cirata jeung waduk-waduk nu sejedna. Moal aya waduk lamun eueuh caian, moal aya cai lamun eueuh sumber cai. Di antara sumber cai teh akar jeung tangkal. Lamun akarna dibabad sumber mata caina tidak ada maka cai kurang pasokanana ka waduk. Di mana waduk jati luhur defisit caina, kamari ge keur sum kamaro kamari sameter deui, mun sameter deui eta leungit teu kaburu hujan, maka tingali listrik sa Jawa Barat jeung Bali beak kabeh palhuru. Mikir mata ge. Hiji tah. Conto leutik takaran Allah. Ari awewe kudu make jilbab nutup aurat. Numbaleg masing budak leutik ge diajar ti leutik. Ieu mah keur mah teu make jilbab, teu make calana, baong di budak awewe naik kana tangkal jambu. Haji ngaliwat, astagfirullahalazim turun sia. Awewe teh di calana 100.000 beli calana. Budak bebeja ka indungna cek indungna anak aing 100.000 ka mumun aing nu naekna. Isukna indungna morosokeun calana, naik kana tangkal jambu. Haji ngaliwat, astagfirullahalazim turun. Ya 1.000 beli silet. Awewe kudu make jil ditutup oratna ari cekolot bala mah ari awewe sing caringcing pageuh eta kancing montong sok dibuka kecuali kana hakna saan wae teh salaki ari ayeuna awewe ayeuna panoba jablai teh ayeuna mah bobogohan budak ABG ayeuna mah marurah malam pertama malam minggu pertama dicepeng leungeunna malam minggu kedua dikaleng punukna malam minggu katilu dicangkeh cangkengna malam minggu kaopat diajak ke tempat HS malam minggu kalima di HS-an malam minggu kagenep UO nyiram malam minggu katujuh ditinggalkan ku kabogohna malam minggu kadalapan leweh bari nyanyi aduh aduh gusti ngekok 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 ngek aduh aduh gusti batin terasa perih sedih sedih sekali siang dan malam ku kesepian tinggal kenangan yang menyakitkan merana aku merana karena cinta durjana oh, ibu bapak icih tulungan batin peri hate nalangsa oh, kapaehan weh ceuk uing KDL naon KDL kacian de lo en mau sum singketan KDL kacian de lo TOP BGT PSN top banget pisan gitu. Titi DJ hati-hati di jalan. Dedi Dores dengan diiringi doa restu. Elvi Sukaesih penyanyi dangdut eueuh kanyaho jumlahnya. Lain jeung nanyakeun sagala bener aing mah kuper pisan. Siga ibu-ibu ayeuna pan meni lumbungah ningalina ge jelema muslimah make nutup identitas muslimna katingali bener. Tuh, tuh tingali leuh ditariung kabeh ayeuna mah. Heuh ayeuna mah kada masing mungkir oge cenah uing mah katingal mah kabobodo panon kasamaran tinggal nu tara biasa mah sia da katempo nyengsol ditiungna ge. Montong dibenerkeun beuki kapangi atuh tarana. Ampun aing
aya nama deui lain tadi jilbab bungkul buukna awewe mah di macem-macemin diri bonding, di bleaching, di highlight, di bereman, di konengan sakalian ku si ajahean terus mantegaan belum, belum hulu leuk setelahmu di bereman teh geulis ieu mah beungeut coromod hideung cokor jebrak roromeheun perpecahan antar suku panon beureum jaba uratan bibir jontor huntu ngongor genep bulan teu disikat ari buuk di beureuman persis we Belanda kaduruk geus eureun ayeuna mah di jaribab kieu kamaksiatan perzinahan di antaranana ditutup aurat awewena ari awewena katinggal disareksi mah nyeuh atuh sanu teu molotot masing aing ge cantang tu kuat mata kula nyeunan dosa we jang lalaki sok ditarutup gara oratna bapak-bapak di ngabejaan mundoga pamajikan gableg anak awewe teu make jilbab cing papa tahan ieu mah gableg pamajikan teu nutup orat ngajar dog wae dengekeun mun maneh boga pamajikan geus puluhan taun rumah tangga teu make jilbab ngajar dog wae dosa pamajikan bagean ka maneh salakina emang gampang sih jadi salaki gableg anak awewe parawan ningsat-ningsat orat bapana ngajedog we bagean tas ya di akhirat dosa anakna gagabah ya si jujur ngegalak ka pamajikan matakun hek jadi pamajikan uing nungora kudu siap di jilbab ayo ka pamajikan mama aurat mohnya untukku pamajikan uing sok ngomong ya boleh ke salon boleh mau apa ke salon ngerapin rambut ya iya mau apa lagi mau hair spa boleh mau apa lagi mau pedicure manicure boleh mau apa lagi ya mau itu aja katanya mau luluran mau mandis boleh boleh ayah mama merawat badan dari atas boleh cari salon yang khusus wanita tidak boleh ada laki-laki ada khusus di Bandung salon wanita saja wanita muslimah lagi ya beres keluar di salon tutup deui oratna persembahkan rambutmu untuk suami da rugi aing mah numayar salona aing ai kaluar tim salon bukna ditempo ku tukang ojek supir angkot eta ka gogobrog bagian nu dikesna di teu hareang teh ku bodo ka totoloyo jadi lalaki teh ya mudah-mudahan tutup auratna amin ya Allah ya Rabbal neng-neng anda yang belum pakai jilbab pake ayo ngomong di tukang kadenge ku aing dieu ka dieu gareteng deh panatik ngomong jilbab nu jilbab ge teu bener aya kadenge ku aing sok sia aya sia di tukang ta ngretek ka aing mah gagabah sia dijawab ku kuring aya kene dengekeun jawabanana cacak cacak ditiung geus teu ecreng komo lamun teu ditiung teker jelema ngomong kitu eta dua kali maneh dosana hiji maneh dosa tarek nutup orat dua maneh ngajejeleh nutup orat dua kali maneh dosana dua kali lipat istighfar aya kene awas dua ta tilu contoh takaran Allah ari awewe teh ceuk Quran wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain awewe teh hiji kudu nganung dua kudu ngalahirkeun tilu kudu nyusuan palebah nganung mah ngalahirkeun bararekeu ibu ge nganung pasti ngeripu-ripu kayak nganung deh weh gini aneh nganung ngelahirkan osok ngan palbah nyusuan awewe ayana loba nungurangan takaran Allah itu tadi palbah nyusuan manena tenyusuan dipinahkan orok nyusuna karena sapi ada susu kaleng susu naon ada di pabrik susu kalengnya awewe kita dibalulingir kia lamun di pabrik susu kaleng awewe dibalulingir kia ustad pacamat pakesra abdi rek istirahatlah sabulan rek refreshing abdi moal ceramah rek daftar jadi pagawe tukang meres susu resep beren kia etate susu sap matak pantas ari ngalagu jika duha di posyandu aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan semasa aku bayi aku diberi bohong ngomong nawungku pala banyu suan karena sapi matak pantas ges gede budakna kelakuan anak jika sapi sabab anak sapi dan dititahku Allah wa fisaluhu fi amain ges dikurangan takaran anakku inungna tuh kolot bae lama tinggali ibu bae ari ikhlas gedingnya nyusu teh budak disusuan sabelah budakna sabelah bapana
kadang-kadang bapak nama talalila teh 15 menit gak cukup, budak cangkel pinahkan ke kenca, pek teh gigi deg mungah bau rokok. Bapak-bapak, ya geus kolot napanya. Aya aki-aki gawena nyusu ka bau kabajikanna. Ari aki nyeta, aki mah geus malik deui ka budak. Tuh coba bae lama ibu-ibu ge ngahuapan budak oge ikhlas. La ilaha illallah. Ngahuapan budak teh geuning pikaramona ge diletakan ku anakna teh. Bedi tuna mah dibeueung. Ari na sok anu ngabeueung tara. Naha betara? Tuh nya cek aing ge geuleuh cenah ieu mah. Ayeuna mah calai di beuweung paju di blender atuh. Hopek blender. Hayang naon-naon anakna di blender. Geus jebrog lieur huluna anak blender eta. Hoda pajujun da geuleuh cenah ngabeuweugna. Ta eta mah ta kedah saweu sering gaul ge. Ciduh indung jang anak mah ngandung ubar. Sok baheula budak ti dagor tara diwat merahan baheula mah bencenur tarangna diletak we. Bener teu? Budak belekan ku ciduh indungna we janari. Apa? Apa? Budak kena ku cacar diletakan we janari. Apa? Apa? Mata sagelo-gelona budak baheula baong di luar lamun geus ngomong indungna bapana taluk budak baheula. Ari ayeuna pan lain ngahuapan ka budak geus dihalangan ramo kana baham teh ku seno. Nu paling parah inungna ka arisan jeung ka salon anakna dihuapan ku pembantu. Matak pantes geus jebrog anakna teh pati hormat ka inung bapana ge. Da inung bapana geus teu balener atuh mere keadilan mere kasih sayang ka anak. Dua, tilu, opat. Takeran geus sebelah dinya. Ayeuna tinggal bapaeun wae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan mana tah? Adan jujun lila-lila amat. Adan Mekah, kumaha adan Mekah? Geus poho deui adan Mekah mah isuk rek umroh ge, rek ngapalkeun adan poho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah. Adan pada erang kumaha? Laha Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh. Moal geus aya baiat, ba baiat dumimpinna ge amin. Bayat para pemuda anak kudu siap menjadi pemakmur masjid amin. Itu le masjid aki-aki nu adan eta nu komat eta nu ngimaman eta. Bas ngimaman geus kolot pohoan aya makmum duaan ditukakna. Bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadr. Cek makmum til. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. So disentakan eti tukang nurut inna anzalnahu fi lailatul qadr makmum ungek wa ma adraka ma lailatul qadr cek makmum tua wa ma adraka ma lailatul tua malik nari kena kaki-kaki ari aing tul gusyati tatil ari aing til gusyati tatul ya bubar atuh salat mah kada kada parasea. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cignek nanya, ari salat awal waktu jeung salat akhir waktu alus mana? Keur bapak-bapak ari berjamaah di masjid jeung di imah hade mana? Ari Rasulullah nyontoanana berjamaah sorangan. Ari Rasulullah nyontoanana awal akhir. Ari pada herang loba nu di imah, na loba nu di masjidna. Ari pada herang nu salat lohor satengah satu aya. Jam 1 can eling kana salat aya. Satengah 2 bebolokot kana jeung pagawean aya. Jam 2 can eling kana salat aya. Satengah 3 karek salat aya. Aya kene di padaheran nu tara salat. Lain nu kitu patu teh ngurangan takeran belegung.